Aduh, aing mah liur usaha naon. Padahal mah ieu motor boga goreng-goreng oge. Da itu alus meunang ABG mah gitu. Tapi aya nu kurang ngan lepas euy. Halah, parah euy. Aduh. Bisnis naon ya hape duitun hara rese kusum corona. Eh, inget tadi ke situ tarik ngajual manuk telepon tenang sahan nelfon ya si Komar nelfon ek naonnya ya Mar. Iya, iya Bang Juned ya naon. Oh manuk, ayah manuk mah siap-siap, kadia we, kadia abis ayah si Juned ku aing ditipu ieu jelema ayeuna lah daripada ayeuna bingung mah gitu. Sugan we jadi euy rezeki budak di mah ini teh nama bismillahirrahmanirrahim. Duh manuk ye aing jampuk ye diduiteun. Iya meuli manuk hargana 20.000 pokoknya mah kudu 1 juta imah. Siap kumaha nya aduh nipuna euy eta jelema. Oh nyaho aing. Aya karung ya euy. Mantap ya euy. Karung euy. Karungan heula ah. Beres ya mah lah. Geus we kieu ah jelema mah pokoknya mah jadi duit ya mah. Kamana si Komar mau mereka di cina ya jelema Allahu Akbar aingnya pokoknya mah kudu jadi lah. Manuk teh halus banyak kira-kira mudah-mudahan mah halus lah soalnya jeung teu-teunya urang eh Nen. Komar Allahu Akbar alhamdulillah sehat manuk teh ieu heeh ieu tak awas ya aduh ieu manuk alus sih mah bukan nama lain itu pernah juara can soalnya orang kamari teh aya nu mesen geus pernah juara geus ieu teh kamari teh ieu teh dikonteskeun ieu teh di Sukabumi ieu teh alhamdulillah kahiji ieu teh ngan terakhir teh kahiji teh kunaon ulah kumaha kunaon aduh ieu manuknya lamun ayeuna barter jual beli syaratna ulah dibuka. Oh, lamun dibuka goreng kana sora kitu. Terus kan sora alus kumaha tah? Pokana mah engke lamun dibukanya sama merek dijual, lamun dijual teh mah atawa engke peuting. Duh, ieu manuk pasti alus ieu manuk. Ku aing si Komar teh ditipu. Aing aduh patok. Duitun. Ah gitu pokoknya mah eta mah barang alus lah. Kieu we eta mah. Kurang bayar 1 juta lah. Siap teh jadi masalah da ka babaturan atuh nya lah kana ieu kudu mah batur geus nawar 5 juta ieu teh. Oh, ieu pasti alus si baru kieu. Alus pokoknya mah lah sertifikat na ge nganting ka mana kamari teh gitu. Ieu da alus lah ieu mah percaya pokoknya mah moal wirang ngejual ge. Siap lah. Mm-hmm. Pokoknya mah meureunna aya dibawa ku urang duit mah ku urang di transferkeun lah. Transferkeun modern lah. Oke. Tah gitu. Sok. Beres ya transfernya. Ya, tah. Beres ya. Oke, siap. Ya. Siap. Bapak pokoknya mah kita merenang pokoknya mah. Ngan syaratna nya ulah-ulah di ieu nya ieu mah. Kang kita hepe tadi sadang keter itu. Coba. Sa 1.200.000. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Yes, si Komar transfer. Beneran edit dia arek ngajual manuk ye manuk alus bah manuk naon ye manuk murai bah ye juara kahiji pokona mah hiji bah ye kahiji ah ieu mah sebenarnya mah bagi keur butuh ieu teh nya lamun heuh mah ieu teh hargana sabaraha sebenarnya ieu mah langsung we lah bah ieu mah terus terang meulina urang teh 2 juta arek dijual we ka abah sok leuwihan lah 1 juta mah kulian ongkos kajun. Urang teh ieu kunaon maksudna ieu wadahna mah ka alus pokona mah ieu teh lamun dibuka ayeuna ieu manukna bah sorana moal aya duana
Wah deui pokona mah. Mulai 2 berarti 3 nya. Salah yang kontes tabulina alusna kudu leuwih tisak kitu ge dibayar. Heeh, sok ku abah. Anjeunan aing meh mayan minimal ya abah yang nempuh heula. Heeh, hege mah sok bukalah ku abah. Sok aing urang bakurang buka mah nya barang jeba kumaha murai teh kitu. Coba bismillahirrahmanirrahim. Aningan ieu mah manuk kutilang. Biar lima manuk naga manuk kutilang tuh. Aduh, aku ketipu. Dinah.